Sampurasun para mitra, kalintang bingahna tiasa petepang deui dina acara Pani Ismanah di kanal YouTube YKB GKI TV. Sareng lenyepaneun urang dinten ieu dicuta tina buku renungan wasiat anu dijudulan Allah nu resep banyol. Dumasar kitab Kejadian pasal 21 ayat 1 dugi ka 7. Sareng nas nu jantan puseur panglenyepan urang nyaeta ayatna nu kagenep anu unggal nakil. Sarah sasauran sorangan, aing ku Allah dipaparin kabungahan, tapi pikaseureun. Sarerea oge mun ngadenge ieu kajadian, tangtu sareuri kawas aing. Para mitra, Gus Dur mantan presiden urang, jalmina resep banyol, resep humor. Banyol teh nyaeta gede heureuy, diantawisna ku cariosan nu matak pikaseureun. Ieu cara jalmi pikeun nyairkeun kategangan, ngajantenkeun hirup urang langkung berag, matak pikabungaheun, mupus rasa sieun jeung sajabina. Nalika rezim komunis Uni Soviet ngabarogod kabebasan wargana, urang Rusia pada moyok sareng nyengseurikeun. Mangka medar buku kempelan humor nu judulna Mati Ketawa Cara Rusia. Para mitra, si horeng Allah Israel teh resep banyol. Diguritkeun dina kitab Jabur pasal 2 ayat 4, di tahtana di sawarga pangeran gumujeng. Tampolana Allah midangkeun hal-hal lucu dina kahirupan manusia tur matak pikaseureun. Bapak Ibrahim yuswana 100 tahun waktos Ishak putrana dibabarkeun. Ambu Sarah langkung anom saalit ti Bapak Ibrahim. Sabada Ishak lahir Ambu Sarah nyaurkeun, yen Allah teh maparin kabungahan matak pikaseureun. Ambu Sarah gumujeng pedah kedah ngangais Ishak putrana ku anjeun nu panginten ku batur mah disangki minangka putuna. Tibatan ngaraos keuheul kukulutus atanapi bendu, Bapak Ibrahim sareng Ambu Sarah mah gumujeng sasarengan Allah nu tos netepan janjina ku cara Ambu Sarah bobot teras ngababarkeun putrana. Para mitra, seueur perkawis nu tiasa ngabalukarkeun urang ngaraos keuheul atanapi bendu. Tah tinimbang kitu mah, langkung sae urang miconto ka Bapak Ibrahim sareng ka Ambu Sarah dina nyikepanana. Nalika urang gumujeng, manah urang ngaraos bungah. Manah nu bungah nu gumbira nimbulkeun hormon endorfin nu ngajantenkeun emutan urang teh langkung efektif pikeun milari bong bolongan nyaeta jalan kaluar tina pasualan nunuju di payunan. Nu ngagurid kitab Siloka ngemutan urang yen gumbira teh matak sehat, nguluwut bae mah matak gering nangtung. Kitab Siloka pasal 17 ayat 22. Para mitra rupina sakitu anu kapihatur panglenyepan dinten ieu, pamugi tiasa janten berkah kangge urang sadayana. Urang tepang deui dina episode salajengna. Ulah hilap, subscribe, like, sareng bagikeun ka nu sanes. Cakeulah. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450-305-2990, 450-305-2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.